Ke sugri para wargi ayeuna baris di Bandungan lajenganana carita hayang beunghar bagian anu ka-32. Sakumaha nu kantos disungsi naskah ieu carita hancapai kamari dina bagian anu ka-31. Padaran Mang Dedi kebegatuan dina mangsa medarkeun kaayaan alam isuk-isuk di Lemur Cikarang, khususna atuh ka Mang Kamin anu harita pamitan kanu jadi bojona, bari sakalian balanja teh deuk nyelang nepungan kuncen aki pancuh nu mangkuk di Gunung Karuhun teh alunya. Sabab Mang Kamin kaayaan teu tenang hirupna. Kumaha atuh para pamirsa, lajenganana ieu carita nya langkung paosna mah mangga urang sami-sami Bandungan ku sadayana. Kaayaan alam isuk-isuk di Lembur Cikarang. Channel Berkah Segara, channel asli dongeng Mang Dedi. Manuk recet di sarada patembalan jeung hayam jago nu kongkorongok mata klara jeung mata kuaas mapaesan kaayaan alam isuk-isuk harita di Lembur Cikarang. Mang Kamin harita teh geus bebeja ka bojona nu katelah biiting yen rek aya perlu cenah ka kota. Bari jeung sakalian balanja. Ngan samemeh indit ngomong heula bisi balikna burit cenah ulah dedeupeun. Sabab dek nepungan sobat-sobatna di dayeuh nu sarua ca tukang dagang. Dumasar kana pamenta salakina kitu biiti ngijinan da teu boga curigana naon. Nu sabenerna mah lain rek nepungan sobat-sobatna di dayeuh, tapi Mang Kamin teh boga maksud anu tangtu rek datang ka Gunung Karuhun dek nepungan kuncen teh nu katelah aki pancu. Atuh sanggeus menang izin ti pamajikan kencring Mang Kamin teh indit beri mawa duit sacukupna keur balanja jeung keun ongkos. Atuh bungaheun Mang Kamin teh sabab teu matak salempang indit jauh oge da boga duit anu cukup. Arek muru ka Gunung Karuhun teh bisa gancang sabab bisa kana wahon da boga duit teh. Tangtu meureun pas sore teh geus datang deui ka Lembur Cikarang. Nah, kapan sia aing teh kudu nepungan aki pancuh lantaran mun teu buru-buru, bakal cilaka. Aing bakal kebeunangan ku sisalnya. Aing ngarasa yakin yen sisalnya teh keur bingung ku piwadaleun. Awas ya ku aing. Ceuk Mang Kamin bari jongjong leumpang. Manehna geus ngarasa yakin yen saria boga niat binasa ka dirina, deuk ngawadalkeun ka manehna ari sabab pangaruh lamunan anu kamalinaan Channel Berkah Segara, banget teuing channel asli nyipta dongeng kajadian-kajadian anu can puguh karuhan. Kasugri para wargi ringkasna mangsa lalampahan Mang Kamin teh kacatur lila jalan. Sanggeusna turun tina mobil mah terus lumampah. Mang Kamin geus tepi ka imahna aki pancuh. Kabeneran aki pancuh aya di imah. Atuh harita keneh ge Mang Kamin teh bisa laluasa ngomongkeun maksud jeung tujuanna pangna datang ka aki pancuh. Teu malire kana kacape sabab geus hayang geura copong pikiranana, ulah berat mikiran salia. Aya naon deui Jang? Hah? Apan can jajang 3 tahun tapi nyaha geus datang ka aki. Nyaha teh hasil usaha teh kumaha cik. Sok geura omongkeun ka aki sugan jeung sugan ku aki bisa ditulungan. Ceuk aki kuncen nyatana aki pancuh teh tumanya kalawan Daria.
Lantaran nempo mangkamin bangun anu rusuh jeung rada nguyung. Ngadenge pananya ti Aki Pancuh kitu pok mangkamin harita. Atuh nuhun Aki. Abdi teh enga ditaros da sanaos henteu oge sun bade waktu balaka ka Aki. Kahiji abdi teh moal tiasa lami-lami di dieu. Jalaran kirang laluasa waktosna. Atuh kajuannya hoyong enga-enga reng sawe bilih kabujeng bari manten. Ai perlu nak nyaon sok atuh burukeun jupi priyogina mak dieu ki. Abdi teh gaduh rarencangan anu katalah salia lemurna teh digalumpit kapungkurna teh sanasib sareng satujuan sareng abdi pada hayang muhit kasiluman nyuhunkeun kabeunganan. Terus nya manehna teh hasil muhit ka siluman monyet sarta tos beunghar. Sedangkeun abdi hasil panmuhit ka siluman anu calik di Gunung Karuhun kalayan hasilna oge nyugemakeun ki margi cita-cita abdi laksana janten anu beunghar. Sok atuh yang kamin terus salajengna kieu ki kamari teh abdi kasumpingan ku babaturan teh. Oh jang salia teh salia. Nanging sikap sareng sagarupina jang salia eta teh estuning benten teh sasari. Sarta samemehna kantos aya kajantenan yen manehna gagal milarieun picauseun. Tah, da manehna mah jangjina teh 2 tahun sakali. Salajengna deui manehna teh ku abdi ditaksir yen baris nyebakeun ka abdi. Da yakin manehna nuju bingung ku picauseun. Tah, kumargi kitu ki. Samemeh manehna ngawadalkeun abdi menjing keneh manehna heula diwadahkeun ku abdi ka Gunung Karuhun tak kitu kasarna maki. Aki Pancuh menikeun ka ngahuleng. Ngarasa heran ku pamaksudan mangkamin anu beda jeung anu sejen. Sabab naon? Sabab geus aya ratusan jalma nu datang ka Ki Pancuh. Tapi can aya nu jiga mangkamin mah. Tujuanana mah hiwal. Parandede kitu Aki Pancuh teu buru-buru nembalan. Kalah unggut-unggutan we bari jeung panon mah melong ka mangkamin. Hor ki nya kalah ngahulang Aki. Teu kahartos maksud abdi teh atanapi bener pisan. Omongan jang kamin teh teu kaharti ku Aki mah. Nyaha make boga tujuan kitu. Nyaha geus yakin eta si salia-salia teh rek ngawadalkeun ka mangkamin. Kadi ulah gagabah. Sabab eta teh matak sila kajang ka urangna yakin mah henteu. Tapi pasti sabab aya dongengna kieu graya. Barabat atuh mangkamin ngadongengkeun ngalakon si salia. Nu kungsi miceun duit di jalan teh. Sarta kajadian anu tumiba ka Kang Dudu oge dipedar kabeh. Atuh Aki Pancuh meuni colohok. Sabab kakara harita ngadenge anu kitu mah. Nah gitu dongengna teh ki pangnya abdi dongkap ka dieu teh kitu jadi geus pasti tah mangkeluk teh keur ngadodoho nyawa abdi nu matak mameh abdi leuwih hade manehna heula dipiheulaan. Oh kitu kekekelan euy urang pikiran heula yo. Lang Aki Pancuh teh ngahuleng. Mangkamin oge ngahuleng. Kaayaan didinya jadi simpe teu aya nu kadenge. Ari manuk-manuk kadenge recet jauh pisan. Sada ditonggoheun imah si Aki. Teu aya nu wani deukeut ka imah si Aki Pancuh. Lila kulila Aki Pancuh boga pamadegan anu pasti. Channel asli dongeng Mang Dedi. Bari jeung neuteuk jeung pepeta ka mangkamin. Kieu teh jang kamin. Pikeun Aki mah moal loba aturan itu. Aturan ieu kahayang ujang tangcu rek dicumponan ku Aki. Rek dibaktikeun ka Kanjeng Raja nu ngageugeuh di Gunung Karuhun ngan ngeunaan perkara hasil jeung henteuna eta mah gumantung kana milik si salia. Jeung gumantung kana milik jang kamin di sorangan. Cak kitu we cek Aki mah kumaha satuju ngantenyan. Satuju pisan malihan maki. Mangga ngiringan nyaha kumaha cara ngabaktikeunana teh Ki. Urang di dieu we lah. Di imah Aki yuk tuturkeun Aki ka gua.
urang ijabkeun sakalian ngarah kasaksian ku Ujang. Agi pancuh jungnang tung dituturkeun ku Mang Kamin. Duanana arasup ka tengah imah terus muruk ka hiji kamar anu paranti babakti ka siluman. Tekung si lila oge duanana geus mendeko sila ipis jang haripan parupuyan anu geus nyampak di dinya. Teu waleh aya we aya sasajen mah anu khusus disadiakeun keur babakti ka siluman. Sanggeus kawilang tarapti paralak atuh harita keneh aki pancuh teh babakti ngijabkeun ka hayang Mang Kamin. Di dinya dibejakeun ngaranna, lembur jeung umurna. Malah dibejakeun ku aki pancuh yen eta teh hiji picauseun pangbakti ti Mang Kamin keur raja siluman. Fuh, tekung silila. Puruluk aki pancuh meuleum deui menyan. Hasupna mulak minuhan kamar anu heurin anu rupak. Sarta kaayana ets tuning matak geueuman pisan. Barang jeung kitu imah karasa inggeng. Ting rarekot kawas-kawas arek runtuh. Mang Kamin meni rumahu. Penaras inget kana kajadian-kajadian di imahna. Naon itu moana naon kitu? Cek Mang Kamin ngahareus. Kira aco itu hiji tanda yen Kanjeng Raja sumping. Terus ngomong. Mang Kamin ngagebuk. Tapi oge ngerasa bunga. Datang tu jeung pasti pangabakti ti manehna katarima ku raja siluman. Mang Kamin mendeko teu ngomong deui jep jempe bari jeung ngabandungan aki pancuh anu keur mendeko bari jeung kunyam-kunyem. Jigana bae ngabageakeun raja siluman anu kakara datang. Tekung sila hiuk angin ngagelebu tarik pisan. Malah harita oge. Aya daun baju. Saha nunuk tukangeun nyanyi. Kadenge aya nu ngomong ngagerem handaruan. Dibarengan ku sora angin menikeun kana guru. Atuh puguh Mang Kamin meuni ngajemhek. Asa-asa apa kana eta sora teh. Sadengkeun harita aki pancuh teu malire ka Mang Kamin. Kelakah terus ngeuleum deui menyan. Ok ngomong dihalangkeun sakumaha biasa kalawan dangya. Dimitian ku celok nyembah. Oh, nanggoji ya cepuna kami nati lembura cikarang. Nah aja adu mehes kagamparan maksudna sajanyangakeun pangbakti mangrupi jiwa hiji. Anu ayana di lembur galumpit ngaranna Jang Salya kitu pamaksadanana ieu Jang Kamin. Nuhun pisan Bayu. Kaula narima kana eta hancengan. Tangtu ku kaula arek dicok. Sorak siluman anu ngomong beuki handaruan. Tapi bekelila beuki laun. Tungtuna. Les weh leungit. Teu kadenge nanaon deui jep simpe jempe. Nu kadenge ukur sora hayam jago nu kongkorongok. Atuh Mang Kamin meniru menghap. Ngarasa bungah dina hatena sabab pangbakti manehna ditarima ku Kanjeng Raja Siluman. Tah, geuning ditarima sia teh. Men, nyuhun kata ditampi make ngajak. Ditarima pangbakti ti Ujang teh. Nyam, ayeuna mah geura kaluar deui. Sabab geus rengse sakumaha nu kanyahoan ku Ujang. Ceuk aki pancuh bari jungnang tung. Atuh Mang Kamin cengkat. Terus duanana kaluar ti kamar muruk katepas deui
Gukdek Dariuk kalawan tenang. Kumaha ayeuna ki naon anu kedah dipi lampah kunci sim abdi? Ya geus we ayeuna mah. Da tujuan ujang oge ngan sakitu-kitu nalin. Heuh. Jagoan hasilna engke. Nah hasil salia teu paeh ajawah henteu mun paeh hartina hasil cenah eta henteu hartina teu hasil. Cah kitu ayeuna mah jang. Cek si Aki Pancuh ngomongna daria pisan. Teu ngalawarakeun kana kahayang Mang Kamin. Nyuhun mangga atuh kitu maki. Nanging aya keneh terus geunyeun ka Aki anu kalintang pisan pentingna. Nyaon. Nya kumaha sabada abdi bakti jiwa hiji bakal ditarimakeun ku Kanjeng Raja tawa moal. Jeung nya deui kumaha kewajiban abdi taun payun nyaha kudu caos deui atawa Ati mah can bisa nyangcukeun jang. Gumantung kana hasilna ayeuna. Mun ayeuna si salia beunang nya cangcu ujang teh bakal dibere kabeungharan anu leuwih loba. Sarta tahun hareup teu kudu caos. Tapi lamun sabalikna, lamun si salia teu beunang, cangcu ujang kudu buru-buru datang deui ka Aki pikeun ngarengsekeun masalah janji teh jeung Kanjeng Raja. Cah kitu jawaban si Aki mah teh hese. Kitu nya. Ngarti atuh upami kitu maki muga-muga me si salia teh sing beunang ku Kanjeng Raja. Sina dibawa ka nagara siluman ngadah abdi bisa laluasa jeung moal aya gangguan atawa nu ngaganggu. Tah ayeuna abdi teh sieun bade saja amit we menten ki. Margi moal tiasa lami-lami di dieu bade wangsul dewe ka lemur. Cek Mang Kamin amitan babakuna mah. Sabab boga rasa yen paniatanana geus laksana. Ngan kari nungguan hasilna wungkul. Atuh Aki Pancuh oge teu ngahalangan. Manehna ngajurungan. Belah geura-murang digeura indit ngan kade ulah poho. Lamun geus jejeg 3 taun ti saprak ujang ka dieu kudu buru-buru datang deui ka Aki. Bisi ujang ponok umur, bisi aya mante nu mapageun mangga Ki da kahartos pisan ku abdi. Kitu we. Nya sanggeus kawilang tarapi. Mang Kamin balik ninggalkeun imah Aki Pancuh bari jeung mawa hate anu sugema. Lantaran geus ngajalankeun paniatanana kalayan hade. Boga harepan yen si salia bakal dicokot ku siluman pikeun parepeh Gunung Karuhun. Mata poe kacida pisan panasna harita teh. Angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan. Ting arulang ting aroyag jiga nu ngagupayan. Jiga nu milyankeun ka Mang Kamin anu ninggalkeun lemburna Aki Pancuh. Mang Kamin ngagedig lempang muru jalan mobil. Hayang buru-buru tereh nepi deui cenah ka kota. Terus rek balanya sarta terus balik ka lemburna. Kasugri para wargi, cag urang tunda lalampahan Mang Kamin. Teundeun sakedeung tunda sakedap insyaallah kahareup kasampeur deui ayeuna urang pusirkeun perhatian urang. Nyatana kalembur galumpit dina mangsa alam ti peuting. Channel Berkah Segara, channel asli dongeng Mang Dedi.
Lembur galumpit dina mangsa alam peuting. Harita teh kaayaan kacida pisan bengrasna. Langit lenglang taya tedeng aling-aling. Bentang baranang diasuh ku bulan sapasi. Atuh najan dina kaayaan peuting ge caanggem prayu estuni matak betah. Loba jalma nu arulin di buruan, mulan bari ngabang brangkeun hate. Kitu deui, Jang Salia jeung pamajikanana. Harita teh keur ngadaweung dina teras. Malah anakna oge can sare. Padahal mah harita teh geus liwat ti wanci Isya. Sabab kaayaan pikabetaheun peuting eta mah. Resep ngibun bari jeung mulang. Ngarasakeun nikmatna alam nu seger jeung hegar pikabitaeun. Mangsa peuting bijil bulan. Sabot keur kitu pok atuh Nyi Marti harita pamajikanana Salia. Ngareret ka salakina pok tumanya. Kang Salia, kumaha hasilna tah waktu nu pangan Pak Haji Burhan teh? Nah hadi aku atau henteu kumaha we jadi itu teh? Kudu mah ku hayang nyaho Kang. Cek Nyi Marti ngamitian ngomong. Nanyakeun pangalaman nu jadi salakina salila di lembur Cikarang. Basa kamari nepungan Jang Ali Rohman teh jeung Pak Haji Burhan nu janten ramana Jang Ali. Duh nyata matak era we Mar. Matak betah jeung matak regreg. Sabab kula warga Pak Haji Burhan teh bener-bener hiji kula warga nu matak resep. Nah kumaha kitu Kang? Nah kumaha kitu? Ih, bager akuan somea hade kasemah jeung resep pamatahan kana jalan anu hade. Malah basa akang ka ditu oge sakabe obrolan teh estuni ngandung mangpaat. Teu dipake ngomongkeun batur, teu dipake ngomongkeun anu teu puguh, tapi dipake ngawarah jeung mamatahan ka akang. Atuh teu matak heula lamun seuk akang beuki kuat we kayakinan akang teh Marti. Yenas naon rupa nasehat ti Jang Ali bener-bener aya dina jalan anu hade. Pantas pisan lamun ku urang digugu jeung diteuru. Memang sakuduna ditarimakeun pepelingna. Pokona mah akang teh sugema lah teu ngarasa kaduhung ngagugu kana papatah Jang Ali teh tah kitu. Marti, Alhamdulillah pami kitu mah tukang. Mun kitu mah aya pamuntangan urang. Sabab mun ceuk aya nanaon teh mah bisa minta tulung ka anjeunna. Pokona mah bisi ka urangna aya siluman anu penasaran, anu keukeu hayang ngalajiwa akang, kitu Kang. Hatena ngerasa bungah lantaran salakina geus bener-bener eling sarta sadar kana kasalahanana. Daek narima nasehat jeung pepeling. Daek ninggalkeun pagawean anu salah. Katingalina atuh Nyi Marti teh bungah pisan peuting harita mah. Ngadenge kekecapan ti bojo kitu pok Jang Salia harita. tah bener pisan kitu Mar. Akang ge sadar ayeuna mah yen hirup manusia teh teu cukup ku ngagugulung harta bana. Dak maot mah alias paeh moal mawana naon iwati amal-amalan urang. Jeung na deui ngan amal hade anu bakal nulungan ka diri urang jaga. Da mah goreng mah geus tangtu jadi siksaan keur urang. Ayeuna mah kaharti jeung karasa ku akang teh nyai. Yen munjung muja muhit kasiluman teh rugi. Sabab naon? Sabab teu kapanggih jeung teu karasa kebahagiaan hirup. Najan heueuh loba harta jeung bana oge teu karasa nikmatna. Ngan ukur kitu we katempo ku batur wungkul. Buktina we lamun akang dahar ngeunah sok aya we nu ngeceuih ngaharewos. Mun make baju alus sok aya we anu ngaharewos. Tah, nu matak akang mah tara daek make baju alus teh naon, tara daek dahar jeung deungeun anu ngeunah teh naon. Daerah kudu bogana. Sok nyarek lamun ceuk dipake. Paingan atuh Ayeuna mah sok lenyepan naon rupa kekecapan akang. Salia wani ngabejakeun Rusiah kanu jadi pamajikan. Sabab sagala rupana geus kaguar ku Jang Ali Rohman jeung geus kanyahoan kudu jadi pamajikanana. Atuh mun colohok we Nyi Marti teh. Ayeuna manehna ngarti kana sikap nu jadi salakina anu memang matak helok. Da salila laki rabi teh estuning loba pisan anu teu kahartina. nya paingan atuh rek kitu mah Kang. Ayeuna mah kaharti ku abdi teh. Yen akang teh sok aya anu ngaharewosnya. Kumaha cenah Kang? Dengekeun Marti.
mun ceuk akang keur dahar ngeunah ye kieu basana teh cenah nah cenah anjeun make kumawani dahar ngeunah nah nu saha eta teh tah sok kitu nu ngahareos ka akang teh atuh lamun akang make baju alus sok aya di ngahareos basana teh naon cenah kumawani di baju make jeung alus-alus sagarupa nah nu saha eta baju alus teh tah kitu atuh akang teh sok era campur jeung sieun teu wani baha kanu bogana atuh kapaksa dek teu daek akang masuk make baju teh kitu ruang rawing jeung teu wani dahar ngeunah deui da sok aya anu nyarek wae tapi ayeuna mah sabada ninggalkeun kalakuan kitu duh marti hati akang teh karasana teh tentrem awak asa senang pikiran tiis da teu heula-heula masuk aya asa ngudag-ngudag we asa aya nu nutur-nutur salilana hariwang jeung hariwang bae hirup teh badi udag-udag gunung nagih 2 tahun sakali teh akang teh kudu aya nu mapageun ngajak balik cenah pakna teh mun akang mung menta gantina tah ieu kasangsaraan akang dina hal munjung teh muja teh tapi ku ayeuna mah bebas akang teh marti sabab diri sakujur dipasrahkeun kanu kagunganana ka Allah nu Maha Murah akang teh teu ngarasa risih jajauheun hariwang sababna jan paeh oge dicana kudu kagungan da urang teh asalna ti Allah mulang oge kudu ka Allah balik teu kudu mawa harta bana cukup ku amal-amal hade keur bakal jaga di akhirat kitu marti Ceuk Salia jadi pinteng ngomong bari jeung rada dumareda ge eta teh hasil diajar ti Jang Ali Rohman jeung hasil tina papatah Pak Haji Burhan ditambah deui ku tetelepek kanu bisa tatanya kan loba luang jeung kanyaho malah mah lebe galumpit oge bungaheun pisan sabab Salia jadi getol ka masjid salat berjamaah unggal waktu Atuh nuhun atuh ya Allah Parja temanan Kang syukur atuh ari ayeuna geus kaharti mah moga-moga we urang teh Kang sinipi ka ridho ku Allah amin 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 ulah nincak jalan anu salah kudu jadi jalma soleh kuring bunga anu teh papadanakeun bae teu beunghar oge Kang asal hirup senang teu loba hutang sarta aya dina jalan anu dipika ridho ku Allah tak cuma atuh Kang beunghar oge ari ngagugulung harta siluman mah tah bener kitu pisan marti karasa ku akang nyai tapi yuk urang ka imah geus peuting teuing kitu ye batur oge geus ngarampih jiga nama moal ayat tungtungna atuh nungguan bulan anu ngomprai sangkieu mah da pasti nepi ka isuk Ceuk Salia jung nangtung ngajak asup ka imah sabab alam beuki peuting hawa karasa tiis nya Kang mun sok sono kana naon ari geus dareng ngobrol teh da eta matak moho teh ari ngadongengkeun lalakon akang ih matak resep ongkoh keung ongkoh itu Kang urang sarare geus peuting terus atuh harita arasup ka jero imah panto tepas gebrug ditutupkeun kaayaan teh karasa Channel netang Berkah Segara, di luar channel asli ukur Dongeng kadenge Mang surat Dedi. jangkrik bari jeung ditema ku sora-sora cihcir di bibir imah nya saterusna mah jep simpe Jang Salia jeung pamajikanana arasup ka kamar goredag ngedeng terus atuh bepeureuman berjeng ngadagoan mangsa tundu ngan memeh sare teh memeh heureub sare terus babacaan heula ngamalkeun ilmu-ilmu menang diajar ti Haji Burhan bari jeung ngapalkeun babacaan salat anu can apal kabeh.
Mangsa alam terus maju kalawan ti karasa. Heuleut sajam ti harita ka imah jang salia aya nu datang. 2 jalma nu jarangkung badag, nyoren pedang manggul gadag. Bajuna pungsat teu make kancing-kancing acan. Dadang ngaliglag nembongkeun bulu anu rabuk. Ari calana ngan semetuur meunikeun kagomrang. Tarumpahna rubak jebrak. Dampa sukuna jebrak jeung gede inung sukuna teh. Duanana jiga kembar, sabab dangdanan jeung potongan awak oke beungeut hampir sarua. Beungeutna barosongot budi amprotan. Ai bibir kedeplik kandal semu galing. Irung cumagu jiga bangkong. Panon bolotot. Dituruban ku halis anu cokrom. Cili rebing teu beda we jiga kelenci. Godeg rubak nutupan pipi. Munikeun katepung jeung janggot. Ditambah deui ku kumis anu baplang sanggadulang. Kejlik eta 2 jalma alias makhluk laleumpang di buruan imah ngadeuketan ka tepas hareup imahna salia. Sora dampa suku kadenge tingkerebig kawan tujina kayaan alam peuting anu sepi jempling. Sora saeutik oge teu oleh kadenge komo sora dampa suku anu jebrak beuki tarik ngagebligna beuki tarik kadengena. Sanggeus tepi kana teras imah salia, reg eta 2 makhluk teu eureun. Memeh uluk salam duanana tingkeurna ngomong. Aka, nyaha mana imah hihyaliane iyo ka? Kane mihihyaya. Jigana bae eta teh adina barjeng ngareret. Leungeun katuhuh nyanyekel perah bedak. Anu kenca mure-mure kumis. Pok atuh harita lanceukna. Teu ingajuh. Urang tanyakeun heula kana boga imah nya. Nya bener ieu teh imah si Salia Jawa Channel lain. Berkah Segara, Lamun lain urang channel nyangan asli kanu dongeng sejen. Mang Dedi. Da lemburna mah heueuh bener ieu Aji. Jawab lanceukna berjeng terus leumpang ngalengkah ngadeuketan panto. Memeh ngomong di panto di pelong. Terus melong ka jero jiga nu hayang sidik kanu di jero imah. Tapi di tengah imah poek ngongkleng Butaradin. Dangah aja teu nyeungeut lampu. Ganapok atuh aka gadawan ta si Salia teh. Lamun bener moal burung biji nyepungan. Lamun lain tang coba kana bejaan. Cek adina bangun ti sabar. Hayang buru-buru hasil ngajalankeun tugas di Kanjeng Raja. Nya Ji. Urang sidikeun heula nyaha aya di imah aca henteu cik jeung kumanye Haji. Nyaha ieu teh imah aca waguha. Sabab duluan akak mah berjadi robah. Ieu teh lain imah tapi guha tuh. Lanceukna jiga nu linglung. Tetempuanana robah. Atuh adina mah nyengsirikeun pok harita. Lain seuri sia coba walak. Hayo atuh ngomong naon. Nya kunyaon ari si aka. Kawas anu lieur. Lain lieur sia teh. Tapi heran kudu duluan euy. Cek lanceukna bari melong ka jero imah. Tetela beuki sidik manehna aya hareupeun lawang guha. Atuh adina jadi penasaran. Terus manehna ge ngedes-ngedes ka jero breh katempo liang guha nu nyengker daung. Mata keung jeung mata geueuman pikeun jelema. Duanana lah ngagebeg kaget. Asa teu ngarti da tadina mah sidik eta teh imahna Salia. Ai, nyaha bet jadi guhanya aka.
Kunaon panon urang teh nya Akang? Lain manyono saya, euy. Tapi ieu imah nu anyenya bisa robah jadi guha. Jeung deui nya kadasanya hanyut. Cek lancekna bari ragamang leungeuna kana bilik guha. Terasa panas meningah heap. Aduh nya, cek akaget panas. Terus mundur deui. Kunaon Akang meningerepeng? Panas asa nyang hareupan seuneu. Kumaha atuh Haji? Nyoing atuh. Lain ieu mulun imahna yuk Aka, urang nyangan deui we atuh. Cek adina barjeng mundur. Malah lanceukna oge kitu. Akhirna wanci nyapih mangsanya kapan. Cang para pamirsa, yuk carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajengna insyaallah enjing dina mangsa tur acara anu sarua Mang Dedi baris maju bagian anu ka-33. Hatur nuhun kumaha rupi perhatosanana ulijeung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.